Gancang make motor mah gampang, tapi gancang ngahampura eta nu jarang. Isuk-isuk dina wanci hanet moyan di lembur aing kampung urang, sora motor geus mulai rame. Aya oge mobil nu ngaliwat, aya nu buru-buru ka sawah, aya nu ngojek, aya nu ngudag jam kerja sieun kabeurangan, jeung rupa-rupa paniatanana sewang-sewangan. Hirup teh siga jalan ieu, rame tapi kudu sabar. Sanajan urang ngagunakeun motor, poma ulah poho pikeun ngahargaan anu leumpang. Kadang nu paling slow teh nu paling jauh ngahontal cita-citana. Tongan ukur gancang dina jalan, gancang oge dina ngahampura. Da hate anu leuleus teh jauh leuwih mulya tibatan gaspol. Ca.